Gusti urang sararea Kanjeng Nabi anu mulya Muhammad jenenganana Arab Quraisy bangsana Arab Quraisy bangsana Gusti urang sararea Kanjeng Nabi anu mulya Muhammad jenenganana Arab Quraisy bangsana Arab Quraisy bangsana kapan sok diajar geuning da kurang kapan Di mana BF mereka karek panggih Oh ya kumaha teh? asar karek adan kumaha hasil Hasil 7 mulut. ulah santri nanyakeun anta Nah make nanyakeun pan nyahoan indit ka pasar. anu beja anta keur cicing di cukang Ciporang Saha? walau-walang mun cenah cek beja nepi ka luar santri teh anta keur ngajentul di cukang Ciporang Terus kumaha? nya kitu we luar santri nanyakeun anta jang FT bener ka pasar cekana dijawab leres bade meser mangsi logat wartos kana mah luar santri semunu teu percaya kana teh manehna setengah ngedesek malah anggap anak ngiluan sabab cek laporan nu katarima ku manehna anta kapanggih Koreaan keur nguseup di Ciporang waktu usum ngaji Paduli rek nguseup rek ka pasar urusan anak pribadi, tanggung jawab anak pribadi. Pokona rumasa anak teu miluan ngaji jeung teu miluan salat berjamaah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dimas geuning. Punten. Aduh, astagfirullah. Kunaon batur-batur kasa beda geuning sikapna ka anak nalika anak nuju salat. eta sugan kunaon Nya eta teuing tepi kahartieun asa teh teu nyeun masalah pan kamari ge teu nanaon. moal kitu urusan dahareun mah Dahareun apan dahareun mah geus dibagikeun rata ka kabehan. ari ubi soal mah tong kudu rumah satu marang madadatna pirang pecah nyaho dan disincang ka 2 tahun aja sih teh Heueuh anak ge ngarti ngan ieu mah asa bareda pisan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon ta asa beda ti biasana? Anta dititah kali itu ku santri, Ka ditu ka mana? Ka kobongna. dititah ke pondok kidul lainnya pisan. Aya nu kitu tak? Teuing teh nyaho urang bakal dititah ku Mbah Astro Lutfi Gawat. Aya sawe dituna. Rasa santri unggul. linggih jang jang aep nu mawi anta dihaturan teh ana sange rencangan nu dipapancan ku pangersa kangge ngahayak jeung nalingakeun kalakuan para santri hoyong terang non margina anta parantos sababaraha kali ngantun-ngantunkeun kewajiban ngaos sareng salat berjamaah utamina dina dinten ieu ti enjing-enjing dugikeun ka asar anta ngantunkeun pondok
Bujang-bujang ngiring ngaji salat berjamaah oge henteu cobi terangkeun masing bruk-prak. Dinten ieu rumaos mimiusan apan tadi wawartos heula. Leres wawartos ka anak nanging upami telepat kuping wawartos bade ka pasar ngagaluh mangsi mung naha bet aya nu ningalieun Anta ngadon nguseup di Ciporang. Henteu nguseup lireun wungkul. Sawios perkawis nguseup atana piliran wungkul nu pokok Anta tos ngantunkeun kawajiban ngaos ti anjing-anjing duwikeun ka asar ngantunkeun salat berjamaah. Lajeng ieu nu ngawilang abot Anta kakantun salat berjamaah asar margi ahem-ahem. Sok teruskeun kewajiban Anta secara luar santri nalek jeung nimbang-nimbang pitajireun. Sanes kitu Palurah, Anta teh nuju ngantosan ahem anu kaluar ti lebet tampian. Ngahaja pisan wudu katampian dumeh aya ahem-ahem. Saha nu dimaksud ahem teh? Jol ieu ahem, jol itu ahem teu puguh. Eta saur Anta saha rumaos kitu Anta megat. Ahem, Imas. Henteu wudu teh di tampian hoream ninggal caibak tos kiru ka kubek leres di lebet tampian. Waktos anak kadinya nuju ayaan teu terang saha-sahana mah terang teh pas anjeunna kaluar. Anta terang hukum pergaulan istri sareng pamegat lain muhrim. Di lebah deui Anta parantos ngalanggar hukum. Nah ada teu kitu ukur amplop kungkul reka tampian itu ti kaluar ti tampian sareng sakanterang mah eta teh tampian umum sanes tampian khusus istri. Sareng deui nu diharamkeun mah nu dianggap ngalanggar hukum eta teh upami papaduan di tempat nu bunyi ieu mah di tempat nengrak sareng ukur ngaliwat. Sanaos tetep aib katingalina jabah sendalna ku Anta dicandak sanes. Dipangyandakeun kawitna bade dipaparinkeun harita keneh ngan ituna teras wae ngabingbrit. Bilih aya nu ngaheurikeun kuana dibantuan. Kumaha tah? Kudu dibadamikeun heula sing asak. Kumaha mun bada isya kumpul deui ayeuna mah kagok tereh magrib. Kitu-kitu sae jang aeb Anta dianggap geus ngalanggar tata tertib kasopanan pasantren. Aya sawatara hal anu tos dipertelakeun dina tandih ku Anta dirempag ku kituna Ana sareng ngarencangan baris badami kangge mertelakeun hukuman naon anu baris dibankeun ka Anta. Mangga teu langkung sakarsa anu nampi. Sa mangkelukna tah nuleukeun nu parlapor nuleukeun untap intip mana nyahoeun ge meureun manehna sarua teu berjamaah lurah santri deui. Karoo dadaekeuneun ngurus perkara cecek-becek nu fakta nu saukur sapihak. Engke bada isya Anta tangtos diangkir deui ka dieu ayeuna mah sagedap deui magrib urang bubar wae. Ya Habibi sendal nu abdi kade pahili teu aya deui. Ya Habibi sendal nu abdi kade pahili teu aya deui. Alah yung. Toyib ya aye. Istighfar. Kau selenjer mah ariman bae, kalumbar amarah tajam, bawa ka kobongna, cucuhan ku teh sabalong. Kunaon Anta bet peboloeun? Keheul atuh da sindir sampir wae kuring ngageter keneh nafsu can neuler. Bahayu juang diuk di ditu heula. Di kobong tadi lurah santri terus-terusan neken jual disampakeun pangjejeuleuh coba pikir sanu teu pusing. Nya tapi teu kudu kitu oge mun Anta tauj insyaallah moal kajian Semar. Geus kimaha kalaku mah oge Anta bakal pada nyalahkeun. Kagok asong. Kauk asong kumaha? Kagok asong pada nyalahkeun pada mitnah. Geus bugu ti isuk-isuk teu ngaji rek dihukum oge pek teh teuing tapi majar megat-megat awewe di tampian mah teu rumasa ukur kebenaran. Ari kitu pajar begat saha? Pajar megat Imas padahal mah anak katampian teh rek wudu. Manehna mah geus di jero. Terus Manehna kaluar anak asup. geuning sendal nae di Anta. Hah? Di mana tanya? Geus kapolong di tadi meureunnya. Kaiji memang kitu kuana dipelong sendal awewe. Kedua sabot ana nepungan ayeuna bogana nyokot ka dieu. Saha? Di Muah. Nah atuh ku anta teh dibikeun. Bisi pajar nyahoanan ke Anta ngambek kuana dibejakeun ka Bimuah. Geus bae ke ka ditu kudu nyadakna Bimuah meuni omat-omatan pisan bada magrib sendal kudu geus mulang. Padahal mah lain bikeun wae. Cek anak ge tadi pikir kitu ngan manglebarkeun bae kasempatan keur Anta nepung jeung Bimuah. Nyao
Ayo berjamaah. Si Darus tadi buka Rusia, main nagis aya kedua kalina ka PHP-an surat keluar santri keur Imas tapi can menang walonan. Ari kan pang rumah ka suratana Kang Ubed, si Jumar ge ka Peto, kupang suratana si Kang Otang. Paingan atuh. Ngirim suratna langsung ka jenisna. Hanteu eueun waranieun langsung ngaliwatan bimuah ka BOG. Engke bada magrib antar anak ka bimuah. Tuang malingkeun sandal teh. Sendal hungkul. Henteu atuh, aya implik-implikan. Satuju kitu ari lalaki mah. Sabab jek laporan nu lan mewah seuri lan aing teu fokus lan teu fokus aing mah lan sabab jek laporan nu katarima ku manehna anta kapanggih ku rea tuh Sok. sabab makan Baitna bade dipaparinkeun harita keneh ngan ituna teras we ngabingrit. Bilih aya nu ngaheurikeun ku ana dibantuan. Alhamdulillah. Action. Alah yung. Aduh.